رياض الصالحين. تصنيف الإمام المحدث الفقيه محي الدين يحيى بن شرف النووي anu langkung kamasyhur ku sebatan Imam Nawawi. Yuk belanja di Tarbiyah Sunnah Mart. Dengan belanja di Tarbiyah Sunnah Mart, Anda turut berpartisipasi dalam dakwah yang diselenggarakan YTS. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa ba'd. Alhamdulillah orang patepang deui dina edisi bahasa Sunda kajian kitab Riyadhus Shalihin. Orang tos lebet kana bab kathratu turukil khair. Seueurna jalan-jalan kasayan. Tur terus diterangkan ke orang pangsae-saena amalan nyata amalan-amalan nu difardukeun nu diwajibkeun ku Allah Azza wa Jalla. Seperti rukun Islam anu 5 ya, salat, zakat, saum, haji. Sabada hal-hal nu difardukeun amal nupang utama-utama nate nyaeta ilmu syar'i. Diajar ilmu syar'i, mempelajari atanapi ngajarkeunana, ngadakwahkeunana. Kalebetang tos nawe ngamalkeunana nya. Sabab ilmu teh disebut amal nu muta'addi. Muta'addi teh hartosna teu mung ukur manfaat kanggo diri sorangan, tapi oge manfaat kanggo balarea. Upami salat, upami saum, upami haji, manfaatna teh kanggo diri sorangan hungkul. Tapi ilmu mah kanggo batur oge tur wajib diniatkeun siga kitu. Niat ngalap ilmu sanes kanggo kauntungan pribadi tapi oge kanggo balarea. Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ngajelaskan al-ilmu la ya'diluhu syai'. Ilmu teh teu aya bandinganana. Teras anjeunna netelakeun in sahhatin niyat. Upami niatna leres, maka belajar ilmu, ngajarkeun ilmu eta teh amal nu teu aya bandinganana. Lamun niatna leres. Ditaros kaifa dzalik, kumaha leresna niat nalika diajar ilmu sareng nyebarkeun ilmu, maka diwalar ku Imam Ahmad yanwi raf'al jahli an nafsihi wa an ghairihi. Eta jalmi kedah nganiatkeun milari ilmu kanggo ngicalkeun kabodohan tina diri sorangan sareng kabodohan tina diri batur. Jadi sabada dirina faham diajarkeun ka batur sehingga faham oge batur lepas tina kabodohan. Dumasar kana hal eta maka ilmu teh sanes mung ukur kanggo diri sorangan tapi oge kanggo batur, malah lamun dikekeuweuk ku nyalira teu diajarkeun teu didakwahkeun eta jalmi dosa ageng. Nabi alaihi salatu wassalam netelakeun man katamal ilma inda hajatin nasi ilaih uljima yaumal qiyamah bilizamin min nar. Saur Nabi alaihi salatu wassalam sing saha jalmi anu nyumputkeun ilmu nalika jalmi-jalmi teh ngabutuhkeun eta ilmu, maka eta jalmi di akhiratna dina dinten kiamat bakal dikekang, bakal dikadalikeun ku tali kekang tina seuneu neraka. Ya nuduhkeun naon? Nuduhkeun wajibna. Nya. Jadi ilmu teh kalebet amal nu muta'addi. Makana pantas Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam netelakeun khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Pangsae-saena jalmi di antara aranjeun nyaeta jalmi anu diajar Al-Qur'an sareng ngajarkeunana. Al-Qur'an teh sumber ilmu.
ilmu syar'i, ilmu anu eusina wahyu ti Allah azza wa jalla, tuntunan anu salaras-larasna tuntunan ti Allah azza wa jalla. Quran dipelajari ya, terus diajarkan. Mana akibatna eta jalmi dicap ku Nabi sallallahu alaihi wasallam nu mangrupi wahyu ti Allah. Jadi jalmi anu pangsae-saena khairukum man ta'allama al-Qur'an wa 'allamahu. Pangsae-saena jalmi di antara araja nyaeta jalmi anu diajar Quran sareng nu ngajarkeunana. Nya. Tah janten terus dijelaskan ti kamari yen ilmu teh pangutama-utamana amal sabada perkara-perkara diwajibkan ku Allah azza wa jalla. Nah, urang oge tos ngabahas yen ilmu teh sabanding sareng jihad, malah dasarna sagala rupi jihad ilmu, diajar ilmu, ngamalkeun ilmu, terus ngajarkeun ilmu, eta teh dasar utama tina amalan jihad fi sabilillah. Terus diterangkan, tanpa ilmu teu tiasa jalmi jihad. Upami jihad tanpa ilmu ke salah, ngaco. Malah digebrus karena pelanggaran. Padahal jihad teh hiji amalan nu resikona nyawa. Amal jihadna salah, digebrus karena kesalahan maut. Oh bahaya, gitunya. Sabab naon? Sabab daya ilmu. Nah karena ke orang terus diterangkan yen jihad teh aya sababaraha rupi. Jihad ngalawan diri sorangan, jihad ngalawan setan, jihad ngalawan jalma-jalma munafik, sampai nu terakhir jihad ngalawan jalma-jalma kafir. Ta jihad ngalawan diri sorangan sareng jihad ngalawan setan ieu fondasi tina sagala jihad. Jalmi anu eleh keneh ku diri sorangan, eleh keneh ku setan, terus terjun ka medan jihad ngalawan jalma kafir, wah bahaya. Ya. Tiasa naon? Tiasa lompat tina medan perang, tiasa jadi pengkhianat nguntungkeun ka musuh asal dirina sorangan salamat terus senang. Tiasa kitu tah. Tah jihad ngalawan diri sorangan teh kaitanana erat sareng ilmu. Kamari terus diterangkan aya 4 tingkatan. Jihad nalika diajar ilmu. Kedua jihad nalika ngamalkeun ilmu. Katilu jihad ngalawan diri sorangan nalika ngajarkeun, nyebarkeun, ngadakwahkeun ilmu. Nu kaopatna jihad nalika mempertahankan kasabaran. Sabada ngajarkeun ilmu, datos ngajarkeun ilmu ama atuh seueur nu ngamusuh, seueur benturan, seueur bentrokan, seueur intimidasi, celaan, hinaan, bahkan upaya pembunuhan. Ya kealaman ku para nabi, kealaman ku para ulama zaman baheula, kealaman ku para doa, para asatid di manawai ayana. Ya, tah, ieu tos diterangkeun. Nah, Al-Quran ngabandingkeun jalmi nu berilmu, nu diajar ilmu, kanggo ngajarkeun eta ilmu, sabanding sareng mujahidin di jalan Allah. Allah ngadawuh dina Al-Qur'anul Karim. Dina surah At-Taubah ayat 122. Allah ngadawuh, "Wa ma kana al-mu'minuna liyanfiru kaffah. Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah liyatafaqahu fid din. وَلْيُنْذِرُوا قَوْمَهُمْ إِذَا رَجَعُوا إِلَيْهِمْ لَعَلَّهُمْ يَحْذَرُونَ." Saur Allah subhanahu wa ta'ala tepantas kanggo jalma-jalma mukmin kanggo angkat sadayana ka medan perang, kanggo jihad fi sabilillah, brung sadayana tepantas kitu ulah kitu.
Kedah kumaha tuh falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifah. Kedah we aya sakelompok sababaraha urang tina setiap kelompok kaum musliminnya kedah aya anu tetep cicing di negarana di kotana ulah angkat sareng kanggo jihad kanggo naon liyatafaqahu fid din kanggo memperdalam agama. Jadi jalmi-jalmi anu ngagaduhan kemampuan dina segi fisik mangga arangkat tapi utekna rada kendor umpamana kacerdasanana kualitas ilmuna daya tepatos ageng manfaatna kanggo umat jeung eta mah jihad. Tapi jalminya berilmu nu cerdas mangga linggih ulah angkat sanes hoyong jihad. Sanu teu hoyong atuh jihad komo jalma-jalma nu berilmu mah ku ilmuna teh aduh kabayang agungna jihad lamun kenging pahala agung magfirah ampunan agung lamun maot syahid pangmulia-muliana maot atuh pangsaya-sayana cara maot atuh maot dina medan jihad syahid lillahi kalimatillah kanggo nganinggikeun kanggo ngagungkeun kalimah Allah azza wa jalla. Hoyong nama jihad tapi ku Allah dicaram. Cicing di dinya kanggo liyatafaqahu fid din kanggo memperdalam agama. Mempelajari agama. Teras wal yunziru qaumahum idza raja'u ilaihim. Kanggo masihan wajangan wasiat papatah ka para mujahid nalika para mujahid teh tos mulih ti medan perang. Allahum yahdharu supaya aranjeunna waspada sabab jalma anu jihad mungkin we satos mulih tidak jihad na kenging hariwang aya naon aya ujub aya takabur aya bangga aya hoyong ditanggap ku batur hoyong dipuji hoyong dianggap hebat kayak gitu kan. Teras we engke teh nyarioskeun kahebatanana dina medan perang kitu kieu tah dipasihan wajangan liyunzira qaumahum idza raja'u dipapatahan teras bilih lalai capeknya wih ti medan perang akhirna masjid kosong. Akhirna datos ngalakukan amalan jihad nu kalintang agungna lalai deui tina kewajiban lalai tina maca Al-Qur'an lalai tina itu tina ieu. Tugas saha eta? Tugas ulama, tugas jalmi anu berilmu. Nalika ngajelaskeun ayat ieu para ulama ahli tafsir salah saeuseuna diungkapkeun ku Syekh Muhammad Shalih Al-Utsaimin rahimahullahu taala. Faja'alallahu talabal ilmi mu'adilan lil jihad fi sabilillah. Dina ayat ieu Allah Subhanahu wa taala ngajantenkeun talabul ilmi. Diajar ilmu, mempelajari ilmu agama teh sabanding sareng jihad fi sabilillah. Upami jihad teh ngajaga agama. Tina rongrongan musuh anu zahir anu nyata seperti jalma kafir anu bade ngarusak Islam sareng kaum muslimin enak aja gitu kan bade nyerang kaum muslim bade nalukeun kaum muslimin dijajah supaya agamana teu tiasa diamalkeun teu tiasa nyebar jihad kunaon ku fisik. Anapun ilmu para ulama ngajaga agama tina musuh-musuh anu sifatna halus. Henteu nyerang secara fisik tapi naon cing? Tapi nyesatkeun pemahaman kaum muslimin tina Islam anu salaresna. Islam teh nya Al-Qur'an sareng sunnah ibarat buah. Kumaha carana supaya buah mangga, buah romanis umpamananya, anu amisna kacida. Kumaha carana supaya dagingna, maksudnya daging buah, daging kambing.
kaala kaleueut sadayana teh anu kapiceun teras cangkangna kapiceun sikina kapiceun kanggo tiasa kitu ngabutuhkeun dua hal tah kahiji alatna mangrupi peso seukeut anu teu ageng teuing teu alit teuing pas kitu nya ulah ku silet ulah ku samurai sanes alatna eta mah tapi peso ulah ku bedog sanes seukeut ageng teuing ku peso anu rada alit teu alit teuing cekap pas teh hiji eta alatna kadua keahlian sana saya alatna nu seukeut tapi teu ahli mah anu awal gitu pas mesek teh sewog dagingna teh ka arah kapiceunnya atawa terus teh kana panangan dua eta alat sareng keahlian lamun alatna salah eta buah teh bakal naon cing bakal hancur nya teu gaduh umpama peso aya geragaji hayo he diragaji atuh hancur duh teu aya ragaji palu ditakolan nya atanapi teu aya palu teu aya ragaji aya oge linggis dicocogan atuh hancur moal ka arah kemari kitu lamun buah dipesek dipurak sanes ku alatna sanes ku ahlina hancur eta teh moal ka arah Quran hadis teh siga kitu kanggo murak eusina kadah ku alat anu pas anu laras naon alatna ilmu tafsir ilmu hadis kanggo mempelajari menguasai ilmu tafsir ilmu hadisnya belajar bahasa Arab dan nahwu sharaf balaghah badi bayan ma'ani sareng satrasna eta alatna teh teras dilakukan ku ahlina ayeuna lamun Quran sunnah dipesek sanes ku alatna sanes ku ilmu tafsir sanes ku ilmu hadis tapi ku ra'yu ku filsafat ku ilmu anu sanes hancur eta Islam pemahamanna janten nyimpang teu tina anu salaresna ta ieu misi jalma-jalma kafir munafik ngancurkeun umat Islam ti lebet kumaha carana dilontarkeun syubhat di naon sebarkeun pemahaman Al-Qur'an anu dasarkeun ku ra'yu ku filsafat ku kultur ku budaya ku adat ku kebiasaan ku ilmu nu sanes alatna eta ibarat murak buah tadi kurang gaji ibarat murak buah ditakolan ku palu hancur ya enggak akhirnya umat Islam ngagaduhan pemahaman anu keliru anu salah akhirnya akidahna nyimpang akhirnya tauhidna tisoledat akhirnya pemahamanna salah keliru syubhat bahaya bisa ngarusak Islam luar biasa daya gempurna. Namun kaum muslimin diserang secara fisik, tiasa bersatu, tiasa jihad fisabilillah, tara pernah eleh kaum muslimin di medan perang. Tapi lamun Islam na pemahaman diruksak, ti lebet ieu bahaya. Engke kaum muslimin tebi tina Islam. Tina Islam nu salaresna. Da ibarat lauk atau kang omehan lauk mata kedah dipaehan dicacak di kadek teu kedah canak pisahkeun we tina caina kekerepekan sababaraha menit oge paeh. Islam sareng kaum muslimin teh kitu tah kanggo umpamanya nyalukeun umat Islam teu kedah diserang secara fisik pisahkeun we kaum muslimin tina Al-Qur'an sareng hadis nu salaresna pasihan syubhat. Ia masalah tugas mujahid. Tapi tugasna para ulama. Tugasna jalmi-jalmi nu berilmu. Dibantah sana syubhat. Teras diuihkeun deui pemahaman kaum muslimin karena pemahaman anu salarasna. Nu dumasar kana Al-Qur'an sareng sunnah anu laras. Ieu
tangtos nawe sabanding sareng jihad. Sabab naon? Sabab sami-sami miara keutuhan Islam kalawan anu salaresna. Maka mujahidin ngabela Islam ku fisikna tina ancaman-ancaman zahir, para ulama ngabela Islam ku ilmuna tina ancaman-ancaman syubhat anu bade mengkolkeun pemahaman Islam di kalangan kaum muslimin. Makana disebutkan sami sareng naon sareng jihad fi sabilillah Al-Qur'an. Netelakeun kitu. Ulah angkat sadayana ka medan perang kanggo jihad kedah aya anu mempelajari agama ya. Agama teh agama Islam karena kaum muslimin moal ancur upama diserang secara fisik, tapi tiasa ancur Islam sareng kaum muslimin upama diserang teh ku ngalontarkeun syubhat-syubhat, pemahaman-pemahaman anu salah, anu keliru, tur jalmi nu bodoh teu terang kana kekeliruanana, kana kasalahanana. Dianggap benar, oh ini berdasarkan Al-Qur'an, iya berdasarkan hadis, terus difahami, diyakini, dipertahankan. Qur'anna sareng hadisna pasti leres, tapi pemahaman anu didasarkan karena ra'yu, didasarkan karena filsafat, didasarkan karena adat setempat sareng satrasna, ta ieu akhirna ngarasa bener dina kasalahanana. Atas kacabut barokah nati Allah azza wa jalla ku Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi peran para ulama jalmi nu berilmu teh sabanding sareng peranna para mujahidin di jalan Allah subhanahu wa ta'ala. Dumasar kana hal eta maka ilmu teh sabanding sareng jihad. Makana sajalmi anu kaluar ti bumina teras mempelajari ilmu syari eta teh jalmi nuju aya dina jihad di jalan Allah. Dugikeun ka uih deui ka bumi. Man kharaja min baitihi yaltamisu fihi ilman fahuwa fi sabilillah hatta yarji'a. Sing sajalmi anu kaluar ti bumina kanggo milari ilmu eta teh nuju jihad di jalan Allah. Dugikeun ka uih deui. Naon saban disebut jihad tadi itu? Fungsina peranna sami sareng mujahid. Bela Islam tina syubhat-syubhat. Ya. Terus disebut jihad. Sabab lamun teu aya perjuangan, jihad, pengorbanan, da diajar ilmu teh aduh bete, boring. Diajar ilmu boring, leres. Diajar ilmu teh ngalantarankeun orang bosen. Orang teh naonnya capek pikiran. Pikiran teh hoyong senang-senang. Hoyong umpamana hura-hura ieu kedah ngapalkeun, kedah memahami, kedah menelaah sareng sagala rupa. Upami teh jihad perjuangan sareng pengorbanan amal tiasa. Makana di awal keneh. Jihadun nafas arba'ah. Jihad ngalawan diri sorangan teh aya 4 tingkatan. Kahiji ayu jahidah fi talabil ilm. Jihad ngalawan diri sorangan dina nalika diajar ilmu. Kadua na yujahidaha fil amali bihi ba'da ilmi. Jihad ngalawan diri sorangan, ngalawan hawa nafsuna. Nalika ngamalkeun ilmu, satos ilmu eta teh difahami ku urang. Nu katiluna ayujahidaha fi nashril ilmi. Ba'da ilmihi wa amalih. Jihad ngalawan diri sorangan dina nyebarkeun ilmu, ngadakwahkeun ilmu, ngajarkeun ilmu. Keempat, jihad dina sabar, mempertahankan kesabaran. Eta tah upami teh aya jihad mah da jalmi teh haroream diajar, tos faham haroream ngamalkeun, tos faham haroream ngajarkeun da ngajarkeun teh aduh jinggung pihak batur eta teh nya. Jantan orang nitiasa ninggal. Yang diajar ilmu, ngamalkan ilmu, ngajarkan ilmu, sabanding sareng jihad fisabilillah. Bahwa dina segi fungsina tetap ngabela ajaran Islam. Mempertahankan kemurnian ajaran Islam.
Tina syubhat-syubhat anu dilontarkan, anu dialungkan, anu disebarkan ku kaum kafir sareng munafiqin. Oge dina segi proses diajar ilmu, ngamalkan ilmu, nyebarkan ilmu, ngabutuhkan pengorbanan, ngabutuhkan perjuangan, usaha sareng sungguh-sungguhnya. Perjuangan teh fisik sareng psikis. Secara psikis wah jelas atuh nya. Seur gogoda seur kaharoream upami teu aya jihad moal tiasa diajar. Secara fisik iya. Zaman baheula mah hayang milari hiji hadis oge kadah safar tebih mang bulan-bulan ribuan kilometer. Kadah nyiapkeun bekal anu seueur. Nyorang jalan anu taraha, berbahaya, seueur rampok, seueur binatang-binatang buas di tengah jalan. Sareng sagala rupi. Komo zaman harita taya kompas taya GPS, arahna ka mana bisa tiasa tersesat. Kadang-kadang pas dugi kanu dituju, jalmi nu ditujuna tos maot. Kadang-kadang gitu tah. Zaman baheula secara fisik capek. Ayeuna secara fisik capek teu. Capek, wasara teu capek baheula. Mungkin kada keluar ti bumi hadir ka pangaosan atarapi upami barudak kada masantren angkat keluar kota nya pisah sareng ibu ramana terus di dituna kadang-kadang aya benturan sareng sasama rencangan sasami santri kadang-kadang sareng ustadna atanapi pengurus anu sanesna. Aduh terus disiplin sameme subuh kedah gugah. Samemeh adzan kedah aya di masjid, lamun henteu aya iqab, aya sanksi, aya hukuman. Teras di kelasna, ya sareng saterasna diajarna. Aya tugas, aya ujian sareng sagala. Eta jihad. Maka ilmu sabanding sareng jihad fisabilillah. Dumasar kana hal eta maka orang terang yen jihad sareng ilmu dua sisi mata uang anu teu tiasa dipisahkan. Ilmu tanpa jihad lemah, jihad tanpa ilmu engke tiasa sesat. Tiasa salah kaprah jihadna ya. Walhasil seueur jalan-jalan kasayan nuju ka Allah Subhanahu wa taala. Tapi anu pangsaya-sayana sabada hal-hal anu difardukeun ku Allah Subhanahu wa taala nyaeta ilmu. Sabab ilmu sabanding sareng jihad fi sabilillah. Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam seueur ngajelaskeun ngeunaan kautamaan ilmu. Kanggo ngadorong kaum muslimin diajar ieu ilmu. Kautamana teh kalintang pika bitaeunana. Tingawitan diajar dugikeun ka maotna, bahkan satos maot pahala tina ilmu teh ngalir teras ngocor teras. Nuju diajar ilmu pahala sareng ampunan. Tong aya anggapan ya nuju diajar ilmu teh eta teh dosa-dosa teu gugur dosa teh. Pahala ngocor, dosa gugur. Nuju ngamalkeunana aya pahala, aya dosa anu gugur. Nuju ngadawahkeun, ngajarkeunana kitu deui. Saatos ngajarkeun teras aya benturan sareng jalmi anu kasinggung ku ilmuna teras dimusuhan, dicela, dihina, diserang sareng sagala pi. Pahala sareng dosa gugur, pahala seueur. Teras geletuk maot. Tapi ilmuna masih aya. Anu ngamalkeun ku jalmi nu hareureum ngocor teras ka alam kubur. Duikeun ka kiamat atuh. Makana Imam Syafi'i rahimahullahu taala netelakeun at-tafakkur fil ilmi sa'ah khairun wa ahabbu ilayya min salati alfi rakaat. Diajar ilmu sesaat langkung sae langkung dipisuka ku kuring mah dibandingkeun salat sunat 1000 rakaat. Salat sunat 1000 rakaat nya khusyuk nya saluyu sareng sunah kabayang ageungna pahala.
Tapi sering Imam Syafi'i langkung saya diajar ilmu sakedap. Tibatan sholat duikan ka 1000 rakaat. Naon sabab kahiji. Sholat masana 1000 rakaat, khusyuk terus haruy sareng sunnah mun ayanya sholat 1000 rakaat. Ya kan teu aya sholat naon. Tapi upami aya manfaatna teu mengukur ka diri sorangan. Batur istrina, anakna, tetanggana, sobatna teu kabagian manfaat tina sholat ieu jalmi. Orang nonton jalmi nu sholat ieu sugana aya pahala teu aya nonton jalmi nu sholat mah. Ningalikeun we gol teu aya pahala. Tapi ilmu mah manfaatna ka diri sorangan oge ka batur, ka balarea. Ya. Kaduana sholat mah ngan ukur ngahasilkeun pahala salami sholat. Beres sholat, assalamualaikum katuhu, assalamualaikum kenca. Beres pahala, putus pahala. Terus ngalir. Terus sama ada sholat yang ngocor. Henteu, atas. Beres sholat, beres pahala. Tapi da ilmu mah tuh nuju diajarna. Pahala, nuju ngamalkeunana. Pahala, nuju ngajarkeun ngadawahkeunna. Pahala. Saatu seta kulem. Atau napi bahkan maut, pahala terus ngocor. Sabab ilmu diajarkan nanti masih naon masih diamalkan ke jalma anu hariru. Luar biasa manfaat ilmu. Dumasar kana hal eta yuk orang jihad fisabilillah. Ti ayeuna tapi sanes ngalawan ka jalma kafir. Engke eta mah upaya dina mangsana. Tapi lawan heula diri sorangan tah. Dina 4 hal nu tadi disebutkan. Ya lawan diri sorangan supaya diri orang teh tunduk. Tiasa diatur ku orang sehingga orang tiasa diajar ilmu. Dan diajar ilmu teh haroream kacida. Kadua nalika ngamalkeun ilmu. Katilu nalika ngadakwahkeun ilmu. Kaopat nalika mempertahankan kesabaran saatos ngajarkeun ilmu teh ya. Taya para wargi sadaya katerangan ngeunaan ilmu sareng jihad dina enjing-enjing ieu cekap sakitu heula anu kapihatur urang ngagaduhan sesawaktos kanggo tanya jawab ka Bapak Dadang Suradang mangga nyangakeun kanggo mandu acara tanya jawab sareng pendengar sareng pamirsa wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz kana pedalanana. Para wargi mangga upami bade naros nu ngalangkungan telepon ka nomor 022 8genep 2genep 37. Mangga para wargi atanapi ka WA SMS ka 08 hiji 227 hiji 47 genep. Tah Pak Ustaz sambil nunggu ieu telepon aya WA terus diserat menuju pangosan. Bismillah, assalamualaikum Pak Ustadz, izin tumaros mengpartina tema pamitos lahiran murang kali pamaget sunahna dihitan di dinten ka-7 leres gitu Pak Ustadz sareng murang kali istri saena dihitan atanapi henteu. Punten jawabanana Ustadz jazakallahu khairan barakallahu fiik sareng Umu Kia di Stadion Jalak Harupat. Ya, barakallahu fiik umutia di Jalak Harupat. Wajib kanggo murang kalih pamaget disunat, tapi iraha waktosna bebas, daya katangtosan. Ningali sikon we, ningali situasi. Tapi lampun nuju alit keneh mungkin langkung sae dina sabaraha segi. Nuju alit mah naon namina teh nya langkung enggal damang nya konsultasikeun we ka dokter iraha waktu anu pas tergantung situasi kondisi keayaan si murang kalih nya eta nu kahiji. Nu kadua anapun murang kalih istri langkung sae murang kalih istri disunnahkeun tapi teu wajib sing anu teu disunnah teu nanaon teu dihitan ya. Tapi lamun umpama dihitan eta langkung sae. Bagian mana anu dipotong istri eta mah konsultasikeun ka dokter, ka bidan aranjeunna langkung
uninga karena masalah eta. Tapi dina segi hukum pamagat wajib dihitan upami istri mah sunnah dihitan tapi henteu wajibnya. Wallahu a'lam. Penularanna aya telepon Pak Ustaz. Iya mangga. Halo, di mana? Di saha? Mangga tos lebat. Mangga anu nelpon terus lebat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, panganten. Barakallahu fikum Ustaz. Panganten segala. Didin di Pataruman Ustaz. Panganten baru. Barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakum fi khair. Amin. Nuhun Ustaz. Barakallahu fikum Ustaz. Ieu bade tumaros. Upami dimaksud hadis iza matal insanu in qata'a amaluhu illa min salasah. Nah pas bagian ilmu nu manfaat, apakah ieu kalebat ilmu-ilmu umum sapertos guru-guru SD nu ngajarkeun ka barudak baca huruf Latin, matematika sareng ilmu manfaat lainna kanggo babakalan di dunia atanapi khusus ilmu agama hungkul. Ya. Ustaz, jazakumullahu khairan. Ya wa jazakallahu khairan. Didin Khairuddin panganten baru haneut keneh. Nama sabaraha 3 dinten nya. 4 dinten. Naon patarasana? Ida. Oh ya ilmu dunia. Ya sadain lafaz ilmu dina Al-Quran sareng hadis anu sahih. Maksudna ilmu syar'i. Ilmu ngeunaan ajaran Islam. Dina aspek naon we? Bahwa aspek tauhidna, Al-Qur'anna, hadisna, fiqihna segala rupa. Ilmu agama. Adapun ilmu-ilmu dunia gumantung karena jenis ilmuna sareng manfaat. Lamun ilmu eta teh manfaat kanggo balarea, kanggo umat. Tanpa mempelajari ilmu eta umat Islam tiasa terpuruk, tiasa kakantun, tiasa eleh ku jalma kafir. Maka mempelajari ilmu eta hukumna tiasa fardu kifayah. Tapi sanes fardu ain. Lamun tos aya anu mempelajari sapalih maka gugur kewajiban kanggo sapalih nu sanesna. Benten sareng mempelajari ilmu agama hukumna fardu ain. Para ulama netelakeun fadlul ilmi bi fadli ma'lumihi. Kautamaan hiji ilmu gumantung kana kautamaan objek anu dipelajari ku eta ilmu. Upami objek nu dipelajari ku eta ilmu teh penting pisan seperti Allah, seperti wahyu Allah syariatna, berarti ilmu eta ge ilmu terpenting, ilmu paling penting. Seperti umpamana ilmu kesehatan, ilmu kedokteran. Nah kesehatan peryogi teh kanggo urang dina kahirupan peryogi atuh nya, maka mempelajari ilmu kesehatan sapenting kesehatan eta kanggo urang. Kalebat umpamana matematika cara ngetang penting teu kanggo urang, penting atuh. Lamun teu tiasa ngetang mah engke seueur masalah anu bakal kapayunan ku urang dina kahirupan sosial karabat dina urusan agama. Aya teh urusan agama nu meryogikeun kamampuan ngetang aya. Contona naon? Ya contona faraid, ilmu waris nya. Teras oge jual beli muamalah nya. Eta oge aya naon? Aya kabutuhan kana hitung-hitungan sareng satrasna. Ta janten mempelajarina aya naon? Aya pahala. Sanes pahalana moal sagung, moal seueur, moal sae pahala mempelajari ajaran Islam. Jadi mempelajari Islam teruslah di luhur eta mah. Mempelajari ilmu-ilmu agama aya manfaatna, lamun aya manfaatna aya pahala. Pahalana selalu sareng kadar manfaat eta ilmu. Terus orang ngajarkan tata cara maca huruf Latin sehingga jadi jalmi tiasa maca. Dianggo maca umpamanya artikel-artikel ngeunaan keislaman. Aya manfaat pasti aya, ya.
Nah aya pahalana ngocor, aya ngocor. Umpamana guru di SD ngajarkeun tata cara maca sareng etang ka murangkalih, dugikeun ka murangkalih tiasa. Guru SD eta maot ke murangkalihna tos ageng. Maca buku-buku ngeunaan Islam, maca terjemahan Al-Qur'an, maca sagala rupiah anu manfaat. Sehingga eta jalmi jadi jalmi pinter, jadi jalmi soleh, manfaat ka balarea. Pasti pahala tina amalan eta murangkalih ngocor ka guru SD anu kantos ngajarkeun maca ka eta murangkalih. Tapi sakali deui pahala ilmu dunia moal tiasa dibandingkeun sareng pahala ilmu agama. Tapi aya pahala sanes kadarna dihandapkeun kadar ilmu agama, terus aya jariyahna aya jariyahna. Saluyu sareng manfaat anu masih keneh diamalkeun ku jalmi anu masih hirup. Maka aya manfaatna terang aya pahalana ngalir ngocor ke alam kubur. Guru anu ngajarkeunana sanaos kadar pahalana teu sabanding sareng pahala ngajarkeun naon agamanya. Wallahu a'lam. Kitu Din. Mangga. Alhamdulillah hatur nuhun Ustaz dolarana, mudah-mudahan Pak Didin tiasa nyenak manfaat, tiasa ngamalkeun naon nu di walar ku Ustaz tadi. Para wargi aya iya pamirsa YouTube naroskeun ti Boyan Cimahi. Telepon heula dang. Oh aya telepon. Mangga atuh. Tos lebat geuning. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Pak Bang. Mulyono. Pak Mulyono. Siap. Ustaz abdi bade naros. Mangga. Ayeuna pengawasan teh online. Nah, kita ngadangukeun di rumah. Di bumi. Langsung mencatat segalanya. Langsung nyatat segala rupina. Mohon, apakah itu juga termasuk jihad mencari ilmu? Pahalanya bisa menggugurkan dosa karena di rumah. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Mulyana dari Sunda. Sana di Jawa ada ya. Di Jawa Pak Mulyono, di Sunda Pak Mulyana. Biasana Pak Mulyono teh rajin pisan, di mana ya pangaosan selalu hadir, nya teu boleh hadir. Ayeuna musim pandemi teu tiasa hadir. Sabab henteu di masjid biasa. Tapi di studio, mun Pak Mulyono ka dieu diusir teu kenging. Aya tempat tapi sanes kanggo mustami, teu kenging aya mustami di dieu. Di dieu mah terbatas mengukur aya ustadna, aya host, sareng aya kameramen tos di ruangan ieu mung tiluan. Operator di ruang sanes tapi memantau. Nya teu kenging teh hadir ngupingkeun ngampar di harap teu kenging. Teu kenging aya kerumunan massa. Tah janten biasa hadir ka pangaosan, ayeuna aya pandemi COVID-19 teu tiasa hadir, aya uzur. Maka pahala urang anu biasana hadir tetep bakal dipasihkeun ku Allah. Contoh ya. Contoh. Orang biasana di Cipaganti, Masjid Raya Cipaganti Bandung, setiap Salasa enjing-enjing aya pangaosan jam 8 sampai jam 11-nya. Terus orang ayeuna teu tiasa hadir. Boh digentos ku online, boh teu aya libur sama sekali, libur. Maka setiap dinten Salasa orang teh kenging pahala. Sanas orang teu hadir di dinya. Sabab aya uzur mangrupi pandemi COVID-19 ya, maka orang tetap kenging pahala tah setiap hari Salasa enjing-enjing teh. Tapi kanggo anu biasa hadir, biasa hadirnya pasti usahana biasa hadir. Terus kruna, terus jamaahna. Anu teu biasa hadir mah nya teu kenging atuh. Kitu. Komo deui aya gentosna online siga ayeuna. Nya. Orang hoyong nama hadir tapi teu tiasa akhirna naon? Akhirna cicing di bumi ngupingkeun boh ngalangkungan radio, ngalangkungan TV, ngalangkungan internet nyatet sapertos biasa. Maka sadena pahala pangaosan ku Allah dijanjikan tetap utuh 100% bakal dipasihkeun ka eta jalmi. Sabab ayana uzur,
nya dumasar kana hal eta anu dijelas ditaroskeun ku Pak Mulyono tadi sanes Pak Mulyono teu hadir di dieu cicing di bumi teras nyatat maka pahalana sami sareng pahala anu biasa ku urang dilakukeun hadir. Eta sabanding sareng jihad muhun. Sabab Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun sajalmi anu kaluar ti bumi na ka milari ilmu eta teh nuju aya di jalan Allah dugikeun ka mulih deui. Ta ayeuna aya di bumi teu kaluar tapi diajar ilmu biasana kaluar maka salami di bumi diajar ilmu tetep nuju aya dina di jalan Allah dugikeun ka rengsena ye pangaosan. Kitu Pak Mulyono jadi ulah alit manahnya tetep semangat sanas pahalana ge sigana mah alit ya di bumi henteu sadayana utuh tetepnya teu aya kirangna wallahu a'lam bissawab. Mangga. Hatur nuhun Ustaz kadawalarna ya mudah-mudahan Pak Mulyono tiasa semangat deui kanggo milari ilmu. Ustaz aya satajan telepon aya tadi teh pamirsa YouTube-nya amun ti Boyan Cimahi. Bismillah Ustaz bade tumaros. Nah masih aya uzur kanggo teu salat berjamaah di masjid terutama salat Jumaah numawi masjid nu caket tos ngayakeun salat Jumat mangga Ustaz. Iya, barakallahu fiik. Tergantung keayaan. Lamun eta masjid teu tiasa nerapkeun protokoler standar minimal. Umpamana teu tiasa jaga jarak, jalmi-jalmina teu terkontrol teu nganggo APD anu lengkap. Terus dihariwangkeun janten media penyebaran COVID-19 ieu. Sebalas masjid-masjid di pinggir-pinggir jalan atau napi anu aya di tengah-tengah pemukiman kaum muslimin terus tetangga-tetangga masjid teh teu kakontrol seueur ka pasar nganggo angkot nganggo ojol kemudian PSBB terus dicabut gitu mal-mal terus dibaruka deui gitunya jadi liar seolah-olah bebas seolah-olah teu aya COVID-19 ya. Tadi hariwangkeun teu kakontrol langsung sae upami tiasa eta masjid tutup. Teras upami eta masjid tetep buka maka urang nu jadi tetangga masjid tetep gaduh uzur teu ka masjid. Nabi sallallahu alaihi wasallam netelakeun firra minal majdzum firaraka minal asad. Lumpat anjeun tebihan ku anjeun wabah. Sakumaha anjeun lumpat tina singa. Coba bayangkan lamun di masjid aya singa. Kersa teu urang ka masjid? Henteu. Padahal singa mah tiasa dilawan. Tiasa ditembak paeh urang tiasa. Ya mah Covid teu tiasa dilawan. Teu katingali gitu nya. Singa mah sakali narkam hiji dua. Covid mah tiasa puluhan ratusan ribuan sakali katularan. Jantan lamun masjid nasiga kitu maka simkuring mah nganjurkeun tutup angker. Ulah engke kusabab urang ya, kusabab urang. Hoyong pisan salat nu langkung sae di masjid tapi teu merhatikeun kaidah dina syariat. Ku ayana pandemi Covid ya akhirna mah penuh si masjid eta teh. Akhirna masjid jadi media penyebaran paling potensial ngeunaan COVID-19 ya. Nah, jadi lamun di masjid-masjid siga kitu sanes tos ngayakeun urang mah tetep salat di bumi. Masih jadi uzur boh salat fardu boh salat Jumat. Anapun upami di hiji masjid anu tiasa dikondisikeun. Lingkunganana tiasa diatur, aya gerbang tiasa dikunci gitunya tiasa dijaga. Terus penghuni kompleks di sekitar masjid eta teh kenal sadayana tiasa menjaga diri, isolasi mandiri sareng segala rupi. Terus diayakeun jarak, terus pantona teh henteu ditutup. Tapi muka terus sabab naon lamun ditutup pasti kedah aya sentuhan karena eta panto. Antep ngabulung buka. Jadi teu aya muka handle panto, teu aya sentuhan karena panto. Terus setiap anu lebat dicek suhuna.
Suhunya dia di luhuran 37 derajat Celcius, wih deui. Terus anu teu dikenal ulah punten. Kumari kitu lamun umpamana aya anu ti luar teu dikenal teras ditolak wayahna ulah nyeri hate. Da ieu mah demi kemaslahatan bersama. Komo sumping nate kana angkot, bade ngiring jumaahan di mana teu teubi kana angkot. Teu di masker teu aduh punten. Sana sumpah kana motor mungkin wengke di jalan ngisi bensin ka WC meser itu meser ieu. Ya mungkin we urang teu terang nah nya Covid nah henteu. Ada abdi mah sehat tuh. Sahana terang, orang tuh terang. Sehat gejala awal teh aya gejala, malah aya anu terpapar tanpa gejalanya. OTG. Jadi orang tanpa gejala, tapi terus aya Covid dina dirina. Maka lamun umpamana ditolak wayahna, ulah nyeri hate, kalau kemaslahatan bersama. Wih deui ka ditu, nya. Tajantan lamun umpamana aya masjid anu tiasa ngajaga secara ketat siga kitu mangga. Tapi ingat ari dina salat, nya dina salat ngajaga jarak sameter ewang, tapi pas bubar salat ngagarimbung di luar, silih toel, silih tepak segala sesalaman. Atuh eta mah nya sanes social distancing deui. Jadi lamun aya masjid anu siga kitu tiasa kakondisikeun mangga jumaahan di dinya nya. Tapi lamun umpamana urang kalebat jalmi anu teu kenging lebet ka eta masjid sebab rada tebih di luar tur urang teu dikenal teu kakontrol umpamana ditolak punten ieu mah kanggo kompleks warga kompleks di hungkul teu tiasa ulah nyeri hate. Terus we aya uzur salat di bumi masing-masing. Wallahu a'lam bishawab. Mangga. Alhamdulillah turun Ustad kana ularana. Aya ieu Ustad WA ti radio SKN Al-Bayan Cianjur kaum dangu radio SKN Al-Bayan Cianjur. Bismillah Ustad sababaraha dinten kapengker rame soal komunisme sareng sajabana. Kedah kumaha kanggo sikap penuntut ilmu Ustad? Mangga. Tentang kumis? Nah? Komunisme. Oh, komunis. Rame tentang komunisme. Iya, barakallahu fikum, sikap orang tetap kedah waspada. Komunisme itu bahaya. Bahaya kalau agama, bahaya kalau negara. Bahaya kalau tatanan sosial ekonomi. Kalau ipolek sosbud milhankam. Ideologi politik, sosial, ekonomi, budaya, pertahanan, dan keamanan. Tiba-tiba kan komunis musuh negara. Pengkhianat negara. Ya. Lamun umpamana aya gejala-gejala kemunculan komunisme wajib waspada. Aisyim kuring mah yakin. ABRI, TNI langkung waspada. Sebab tiba heula mula musuhna. Urang masalah keluarga nu teu ngalaman nya. Secara institusi urang teu aya keterkaitan. Tapi selaku pertama jalma muslim kaduh warga negara ya tetap kedah wajib ngagaduhan sikap waspada tur menentang ngamusuh ka komunisme bahwa mangrupi ideologinya bahwa mangrupi partainya bahwa mangrupi gerakan-gerakan anu terselubung. Kamu ayeuna kan seur jalmi-jalmi anu sotos terang-terangan kaos lambang PKI malah aya pelecehan kamari masjid tapi di luhurna teh sanes bulan bintang deui nya tapi palu arit siga kitu. Terus terang-terangan. Wajib urang kumaha waspada. Terus mudah-mudahan aparat orang bawa ABRI bawa kepolisian tetap langkung waspada, pastilah langkung waspada ti urang tur teka susupan ku antek-antek PKI anu bade ngancurkeun TNI ieu ti lebet dari dalam. Daya infiltran anu lebet. Lamun infiltran dugikan ka TNI pecah dina bahaya. Tapi orang percaya TNI moal siga kitu nya. Sebab gaduh historis, gaduh pengalaman, gaduh kemampuan, gaduh intelijen sareng sagala rupinya. Sareng nasionalismena tangtos teu kerah diragukeun deui. Urang salagu warga biasa tetap waspada.
jaga keluarga orang, warga orang, rerencangan sahabat-sahabat orang, ulah dugikeun ka ismuan ku komunisme ieu. Ieu bahaya kanggo sagala rupi. Bahaya kanggo agama, kanggo negara, bahaya kanggo sagala tatanan kahirupan orang. Ya, gitu intinya. Mudah-mudahan Allah nyelamatkan orang, sang negara, orang bangsa negara ya, tina rongrongan boh komunisme, boh anu sanesna nya. Wallahu a'lam. Terakhir dangnya. Ustaz atur nuhun kan warana ayati hamba Allah surna Ustaz ya. Bismillah barakallahu fik Ustaz. Afwan Ustaz di luar tema. Pami sepuh ngayakeun acara nu teu aya tuntunanana, terus urang ngaduikeun nu hakna. Apakah eta termasuk jihad oge Ustaz? Terus kengeng urang dongkap ke acara eta Ustaz. Nuhun jazakallahu khairan Ustaz. Iya, barakallahu. Laras ngadugikeun ilmu ka saha wae kalabat ka sepuh eta jihad fisabilillah. Kamu umpay jalmi eta teh jalmi anu gagaduhan ka kawasan. Biasa nindak ngahukum orang. Maka ngadugikeun bebenaran kalabat pang afdal jihad. Afdal jihad kalimatul haq inda sultanil jair. Jadi sautama jihad nyata ngadugikeun bebenaran ka penguasa anu zalim anu jahat. Taina umpamana sepuh orang bade ngayakeun acara anu secara syar'i terlarang. Kurang diwartosan, ya leres jihad. Tapi ulah dikentos diwartosan tetap ngayakeun akhirnya orang dongkap. Ulah tuh ongkong nyarek tapi orang ilu biung nya teu kenging. Nya, jadi dugikeun tapi wajib ku cara anu sae. Ulah dugikeun ka mapatahan indung sapertos mapatahan ka budak alit. Mah dasar tarangaos tah eta teh dosa, neraka ancaman. Atuh kasinggung beratnya. Pilih kalimat anu sae, anu teu nyinggung. Allah netelakeun wa in jahadaka ala an tusyrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma was-sahibhuma fid dunya ma'rufa. Lamun sebuah anjeun maksa anjeun kanggo ngaduakeun kami surah Allah. Kalau ngalakukan padaman musyrik anu anjeun teu gaduh ilmu ngeunaan eta fala tuti'huma. Ulah taat ka sepuh nu kitu. Tapi wasahibhuma fid dunya ma'rufa. Tapi tetap perlakukan sepuh anjeun ku cara nu pangsae-saena di dunia. La ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Daya kataatan ka makhluk dina maksiat ka khaliq. Lamun umpamana sepuh urang bade ngayakeun hiji acara anu memang secara syar'i terlarang, wajib ku urang dipasian terang ku cara nu pangsae-saena. Nya, ulah dugikeun ka eusina leres carana salah. Akhirna dosa ku sabab carana anu salah, sana ku sabab eusina anu leres. Tapi carana anu salah. Jadi pilih cara anu pangsae-saena anu teu nyinggung orang tuana. Lamun umpama orang tua sasae mungkin tapi orang tua keukeuh peuteukeuh. Dina kasalahanana nya orang tos ngadugikeun kewajiban. Di luar eta tanggung jawab urang eta mah. Nya di luar tanggung jawab urang eta mah. Tos sanes tanggung jawab urang deui sabab urang tos ngadugikeun kewajiban. Kitunya anu kapihatur cekap sakitu heula insyaallah urang teraskeun deui dina dinten Rabu anu bade dongkap. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahirabbil alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.